Akang teteh sadayana, teman-teman sekalian, dinten ieu urang baris lebet kana pematerian ngeunaan carita Babat. Pada hari ini kita akan mulai masuk dalam materi mengenai cerita Babad. Tapi simkuring moal heula ngadugikeun secara teoritis naon carita Babad teh. Saya tidak akan menjelaskan secara teoritis apa itu cerita Babad. Kukituna simkuring munggaran hoyong umajak kasadayana anu aya di irohangan. Saya akan mengajak teman-teman yang ada di ruangan ini untuk bersama-sama orang maca secara bedas. Kita akan membaca secara dengan bersuara, membaca kencang ya. Mungkin orang gentosan maca nak kedap. Orang cobi buka ieu bacaeunana. Kita coba buka ini adalah bahan bacaannya. Oke. Akang Teteh Sadayana manawi tos katingal. Teman-teman sekalian sudah terlihat? Udah. Tos, Mbak. Parantos. Udah Oke. kelihatan, Pak. Udah. Sudah? Pami sudah bahasa Sundana parantos. Teh Julita janten pami ditaros parantos katingal. Parantos, gitu ya. Sip. Cobi ayeuna saha anu wantun kanggo macakeun heula. Siapa di sini yang berani untuk membaca terlebih dahulu? Wios lepat oke nya ulah sieun lepat. Jangan takut salah. Coba dulu saja. Gak apa-apa, oke? Saya Pak Lisan. Mangga Teh Julita, sok. Dari judulnya ya? Mohon ti judulna heula. Oke. Bismillahirrahmanirrahim. Hanjung berem ki di Kutamaya kacaturkeun kerajaan Sumedang teh durung ku pasukan kerajaan Cirebon Ari sabana Pangeran Gesan ulun Raja Sumedang ngiwat Ratu Harisbaya istri Pangeran Girniaya Raja Cirebon memeh ngarung Sumedang pasukan ti Cirebon teh ngaraso heula tur ngurumpul di hiji tempat anu tileuseun maksudna mah bari rek ngatur siasat kacaterkeun Ki Sayang Hawu patih kerajaan Sumedang lar ngaliwat ka tempat panyumputan pasukan Cirebon ti kacida riweuseunana tulu bae Ki Sayang Hawu teh atuh nyamar jadi aki-aki bareman. Lempangna oge jajaringjeungan bari mawa itek tuluy ngedeukeuten pasukan Cirebon tea. Leo teh pasukan ti mana naha nyarumput di dieu lamun aki hayang nyao kami teh ti Cirebon are ngaruruk Sumedang are maehan Prabu Geusan Ulun ceuk salah saurang prajurit ngedeunge jawaban kitu geuat Ki Sayang Hawu indit kituna teh tetep we nyamar jadi aki alt baramain lempangna oge jajarigeungan bari mawa itek luluy ngadekeutan pasukan Cirebon tea. Leuteuh pasukan ti mana naha nyarumput di dieu lamun aki hayang nyaho kami teh ti Cirebon are ngururuk Sumedang are maehan Prabu Geusan Ulun ceuk salah saurang prajurit. Ngadeunge jawaban kitu geuat Ki Sayang Hawu indit kituna teh tetep we nyamar jadi aki baramain sanggeus sang bentar Pak jangan digeser-geser. Sanggeus mana tadi? Sanggeus jauh tinu ngurumpul teh leumpangna ngeblesat kawas kilat maksudna rek rek geuat bebeja ka Prabu Geusan Ulun Oke. sadatangna
Julita, hatur nuhun. Cekap di Iya, kadinya Kak. wae. Cukup sampai situ saja. Cobi dilajeng sahade anu bade neraskeun ti sadatangna pokis sayang hau unjukan. Siapa yang mau mencoba selanjutnya? Saya, Pak, Mangga Teh Lailia. dari awal. Ini, Ente ti sadatangna pokis sayang hau unjukan. oh, Mohon. oke, Pak. Sadatangna Poki sayang haujukan. Kanjeng Prabu di leuweung aya pasukan Cirebon rek ngarurug. Tapi teu kudu salempang. Kuring siap jadi tameng. Julungkeun weh. Pasti kuring bakal bisa ngelehkan pasukan Cirebon. Kaulan percaya ke Aki, tapi tetep kudu bawa balad. Cek Prabu gesan ulun. Mangga ngan kuring aya pamenta. Bade melak Tanjung berem di alun-alun. Praton. Eta teh pertanda mun eta hanjung daunna garing tandana kuring eleh tapi mun eta hanjung daunna angger artina kuring masih tetap hirup sepabugesan ulun cedoki sedoki sayang hau nyembah terus indit neangan hanjuang hanjuang ten dipeletkan di alun-alun geus kitu mah arindit dibaturku tiluan kinangganan ki kondang hapa jeung ki terong teot kaca terken ki hayang Haujeng baturan utiluan geus nepi ka tempat pasukan Cirebon kumpul. Talobat tatanya, "Dol we perang campuh." Atawan ngalamun ratusan, tapi teu euleuh najan opatan oge. Lantaran Ki Hayang Hau ngawatek ajen wedek banyu jeung halimunan, ajen wedek banyu teh mun di kadek clear cai liput pada harita ari halimun mah bisa ngalengit ngan dadak atuh nama pasukan Cirebon teh eleh nungtutan lapun Lampung Kak maneh daek tuluy di bare tuluy di barerik kuno opatan Ki Hayang Hau papisan jeung baturna anu tiluan sebab masing-masing jagnob masing-masing jong jongjon ngababerik musuh parangna tilu poe tilu peuting sareng sareng sena perang nu tiluan teu kungsi panggih deui jeung Ki Hayang Hau ni nangga nangganan nupang heulana balik teh tuluy wae babeja ka Prabu Gesan ulun kajadian di pangperangan dicaritakeun taya nu kaliwat waktu Prabu Gesan ulun nanyakeun ngeunah Ki Hayang Hau Ki Nangganan tengah jawab da memang teu apaleun teh ya nya dicaritakeun we kajadian nu sabenerna boa-boa perlaya cek Prabu Gesan ulun duka atuh kirang terang lebah di dirinya mah tembal ki nangganan ngedenge jawaban tiki nangganan kitu hate Prabu Gesan ulun mimitin di limpudan kasih kasian sieun pasukan Cirebon ngarebut karaton turmaihan dirina tila terus wae ngajak pindah ka kumna Sinagara ngajugjug ka suku Gunung Panggaris di daerah Dayeuh Luhur. Oke, hatur nuhun Teh Lailia. Terima kasih Teh Lailia. Urang Ya, lajeng. Pak. Oke, cekap deui kadinya wae. Urang ayeuna pasian kesempatan kanulian. Mari kita berikan kesempatan kepada yang lain. Mangga saha anu bade ngalajengkeun? Aku Pak, Mangga Kang Aditya. bentar Pak. Kacaturkeun kisah yang hawu nu disangke geus berlayar. Sesestuna mah ke waktu harita pa- pahibut ngadung musuh. Kisah yang hawu henteu ngabeberik musuhna. Panturkeun kisah yang hawu teh balik deui ka tempat perang. Mimiti bari neangan babaturan nu tihula tea. Digeroan euweuh wae panyangkeun nu tilu teh.
geus pelaya padahal ki nangan padahal ki nangan sabatur-batur mah barakali ti heula henteu sedih kacida geus puguh kitu mah tuluy wae balik ka Sumedang ngan barang nepi ka Sumedang kasampak di karaton eueuh saha ngaran oge ti euseun eueuh jalma sarung urang eueuh jalma saurang-urang acan nempo kayaan kitu rasa ki sayang hau teh init ka jagijina geunaan tangkal hajung tuluy diteang tangkal hajung nu dipelaku manehna di alun-alun teh hirup keneh ceupik pikiran Prabu Geusa ulah teh henteu nempo hujan henteu nempo hajung henteu nurut kana patah aing ti dinya terus indit neangan urang Sumedang nu arindit teuing ka mana teu kungsi lila papanggih jeung jelema nu lalar liwat karawae beungan beja yeun ayeuna teh caricing di deuheur tina ayeuna beurih asa diniatan ki sayang hau leumpang gemercang jeung baeka dulur kencang ku Prabu Gesa ulun dibeungkeun beungkeun ceuk Prabu Gusa ulun Ki sayang hau teh ngajawab teu lila pok ngomong sorangan nganteur kunaon kajeng Prabu ngalih demi nyelamatkeun diri eueuh deui cara kudu pindah nagara pasalna mah kuring beungan beja ayeuna kieu teh melaya di Pangregan ceuk Prabu Gusti Ulun kapan kuring geus nyieun tanda ku tangkal hajung kuring teh poh komo sanggeus papanggih jeung batur kinu tiluna nyebutkeun tu panggih deui jeung haki tegana teguena hate kuring teh ki geus layar ceuk Prabu Gusti Ulun tandes harita ki nagara aya milu ngeriung bareng kretun ku Ki Sayang Hau geuwat dirontak dibles ku ujung pusaka nempo kajida kacidana kitu Prabu Gusti Ulun teu bisa kukumaha teu lila ti harita Ki Sayang Hau indit kaluar ti karaton bari pokna aing candu moal ngawula deui ka nu teu narima dicanturkeun teu diropea dina buku kandang cerita 2019 karya Rani Ribushni kaca 48/50 ya Pak. Atur nuhun Teh Julita, Teh Lelia, Ogi Kang Aditya. Tadi Manawi Kakuping kesadayana sama teman-teman terdengar bagaimana Teh Julita bercerita dengan bahasa Sunda. Walau Teh Julita bukan orang Sunda, betul? Betul, Pak. Orang Madura, orang tua. Orang Madura kan ya tuh Teh Julita mah orang Madura. Pas ngalih ka Teh Lailia, tangtos ke orang karaos benten ya, da Teh Lailia mah orang Sunda, janten tina logat nage emang ngaguluyur we kawas orang Sunda sakumaha pami cumarita. Jadi bagaimana kemudian ketika berpindah ke Teh Lailia,
terdengarlah enak mulai dan itu tidak masalah karena memang latar belakang etnisitas kasang tukang etnisitas orang mengaruhan karena kemampu orang dina cumarita di hiji bahasa gitunya. Bapak ayah carita kapungkur kantos Bapak teh studi di Sumatera Utara di sastra Bataknya. Bapak sempat studi di sastra Batak di Sumatera Utara. Dengan kemampuan bahasa Sunda yang dimiliki, kemudian dipaksa untuk belajar bahasa Batak Toba. Akhirnya, karena lidahnya masih kental dengan lidah orang Sunda, akhirnya membaca dalam bahasa Batak pun menggunakan logat Sunda gitu kan ya. Misalnya kayak gini kan kalau misalnya bahasa Batak itu harus tegas, harus kencang. Ale debatan nami di Banua Ginjang. Mau lihatnya di dok hami, alani asini roham, nunga di ho, hami mardalan di pangoluan nami. Karena bapak orang Sunda darahnya, akhirnya ngomongnya kayak gini. Bacanya kayak gini. Ale debatan nami di Banua Ginjang. Mau lihatnya di dok hami, alani asini roham, nunga di ho, hami mardalan di pangoluan nami. Gitu jantan tangtos kasang tukang etnisitas orang mengaruhan karena kumaha orang cumarita. Latar belakang etnisitas kita akan selalu berpengaruh terhadap bagaimana kita bercerita dan ketika kita menggunakan bahasa apa. Jadi kalau teman-teman misalnya berbicara bahasa Inggris tapi menggunakan logat Indonesia, jangan malu, jangan merasa tidak pintar berbahasa Inggrisnya. Karena yang namanya logat itu tidak bisa semata-mata hilang begitu saja. Itu akan kental ada dalam diri kita. Tapi anu jadi patarosan bapaknya eta, yang jadi pertanyaan saya sekarang adalah, nah saderek maham karena caritaan anu tadi parantos diaoskeun ku Julita, ku Lelia, ku Aditya. Teman-teman memahami apa yang sudah dibacakan oleh Julita, Lelia, dan Aditya? Paham sedikit, Pak, tentang peperangan itu. Oke, hatur nuhun Teh Lelia. Sae. Benar banget itu Pak tentang peperangan di Cirebon kayaknya ya. Oke. Oh, tapi berarti Teh Julita memahami sedikit-sedikit ya tentang bahasa Sunda ya. Iya Pak sedikit. Anu sanes, kenging naon deui, mendapatkan apa lagi yang tadi ketika membaca? Harus pindah dari kerajaannya Pak karena takut pada pasukan Cirebon kayaknya. Karena takut pada pasukan Salah, Cirebon ya. salah. Oke, saya pisan. Mohon ya. Jadi ieu teh caritaan ngeunaan kumaha karajaan Cirebon teh ngaruruk karajaan Sumedang. Anu di wengku dina carita kalawan judul Hanjuang Beureum di Kutamaya dina kabudayaan Sunda, ieu carita teh disebutna carita babat. Dalam kebudayaan Sunda, khususnya kesusastraan Sunda, ini kemudian disebut sebagai carita babat. Coba kita buka dulu salin dianya ya. Terus nondi tadi pas Nusa Derek karaos nalika macakeun ieu naon anu hesena, apa yang membuat teman-teman sulit memahami ketika membaca cerita ini jika dibandingkan dengan bahasa Indonesia. Coba misalnya Julita deh, apa yang tadi menantang ketika membaca? Kata-kata tulisannya sih Pak. Kenapa kata-kata tulisannya? Kayak kan saya orang Madura jadi kayak Ya, agak susah gitu. Apa belibet-belibet cara bacanya. oke. Karena sadar gak sih kalau bentar ya, nih Bapak tuh mau nge-share ininya. Bahkan sampai nemu ininya meme-nya. Make image in new tab. Oke. Bentar, ini dia. Parantos katinggal, kunaon gerak. Iya tehnya, sok tinggal. Orang tinggal di dieu teh aya Jawa, Lampung, Batak, Dayak. Di palih katuhuna aya Minang. Anu handapeunana aya Bali, Madura, Palembang. Sumujud ka Sunda jeung Aceh. Kunaon gerak. Teman-teman bisa baca meme kan? Kosakata bahasanya yang sulit kan. Eta pisan. Betul, Pak Eko. Kan daga kecapna anu lieur jeung hiji deui tadi sistem fonemisasi kulantaran dina bahasa Sunda mah
huruf E teh aya tilu. jeung E. Di Nusantara anu miboga eta tilu jenis fonem teh fonem tengah teh ukur bahasa Sunda jeung bahasa Aceh Hungkul. Jadi yang punya fonem e dibedakan itu cuma bahasa Sunda dan bahasa Aceh seperti itu. Iya, Bapak aya Quran terjemahan bahasa Aceh urang tinggal cobinya. Jatuh. Jatuh. Nah, iya nya orang cobi tinggal. Iya teh bapak teh waktu eta nampi eh teka tinggal kieu mah. Mhm. Oke. Eish, nah di blur di ulah di blur. Nah, iya, iya teh Quran kedap. Kurang soft share lah. Iya Quran bahasa Aceh, terjemahan dina bahasa Aceh. Nah, dina Quran terjemahan bahasa Aceh, pas bapak kan sata Aceh tuh apa bahasa Aceh kumahanya. Si Horeng emang bahasa Aceh teh kawas bahasa Sunda. Mi boga nun ngamina teh terjemahan dina kandaga kecapna teh fonem e. Misalnya nya dina Al-Buruj terjemahan ayat ke-13 kieu keubit roheunyan neupeuyeut makhluk dari awal laheuh nyan neupeu udeup druneuh nyan nyangtat pegampon lumtak gemaseuh. Nah, jadi pikeun orang Sunda mah eta teh hal anu biasa. Buat orang Sunda itu terbiasa kami terbiasa untuk membedakan dan e. Tapi teu sakabeh suku bangsa satuluyna bisa ngabedakeun eta fonemisasi. Misalnya tadi we Julitanya terus nyebatkeun Minangka orang Madura dah hese nya. Susah ya Julita ya untuk membedakan dan yang begitu banyak di ceritanya itu. Bener banget, Pak. Bener banget, susah banget. Betul. Oh gitu nah, hayu orang Teuleman langkung jerok deui. Mari kita dalami lagi lebih dalam di mana cenah materi teh Bapak teh sok hilap. Nah. Oke. Carita babat. Jeung mikawanoh vokalisasi jeung dina basa Sunda. Satu acana urang mikawanoh heula tadi ngeunaan naon carita anu parantos diaoskeun. Apa cerita yang sudah kita bacakan tadi dibacakan oleh Julita, Lelia dan juga Aditya. Carita babat eta teh namina teh nyaeta karya sastra nu mangrupa carita kalawan kasang tukangna mibanda unsur sajarah. Jadi, cerita babat itu adalah karya sastra dalam bentuk cerita narasi dengan latar belakangnya itu memiliki unsur sejarah. Matakan tadi tanda-tanda jeung tinandana parantos katawis ku saderek aya ngeunaan carita Karajaan Sumedang nu rek diruruku Kerajaan Cirebon eta teh kan zaman heubeul pisan. Itu kan ceritanya zaman dulu bagaimana Kerajaan Sumedang itu hendak dilawan oleh Kerajaan Cirebon gitu kan. Nah, carita babat teh seumpama urang maluruh kenakan daga kecapna istilah babat itu teh dicokot tina bahasa Sunda bahasa Jawa nu hartina mukalahan anyar atau nuar tangkal. Jadi kata babat itu berasal dari bahasa Jawa yang artinya membuka lahan baru atau ibaratnya tuh memangkas atau menebang pohon. Makanya kalau misalnya eh apa ya? Kalau misalnya teman-teman, kalau di beberapa bahasa Sunda itu menemukan kesamaan dengan bahasa Jawa, itu gak aneh karena bahasa Sunda sendiri banyak menyerap bahasa Jawa, begitupun bahasa Jawa banyak menyerap istilah-istilah dari bahasa Sunda. Karena kan kita satu pulau tinggalnya. Kulantaran orang aya dina sapulo dina pulau anu sarua, jadi silih ngabagi kebudayaan, silih ngabagi kandaga kecap dina kabasaan. Nah, satulina pami dina bahasa Sunda salasna istilah babat teh diterjemahkan minangka babakan. Jadi kalau dalam bahasa Sunda kemudian diterjemahkan lagi. Kalau babat itu kan babat itu dalam bahasa Jawa, kalau dalam bahasa Sunda disebutnya babakan yang artinya muka lahan anyar atau membuka lahan baru. Kusimkuring di kintunnya ieu kumaha seratanana dina kolom pesan atau dina kolom chat. Saya sudah kirimkan bagaimana penulisannya di kolom pesan atau di kolom chat. Jadi saupama saderek aya ka Jawa Barat, saderek aya di Tatar Sunda, ulah aneh saupama ningal aya ngaran lembur, ngaran panempatan seueur ku babakana. Cobi anu di dieu nu urang Sukabumi, di Sukabumi aya babakan naon wae geura.
Di Sukabumi ada beberapa nama daerah yang awalnya itu Babakan. Babakan apa aja? Babakan Sirna, Babakan Situ, Babakan Sirna, Babakan Situ. Saya Pak Eko, Lajeng, ayah Babakan Jampang. Babakan mana di? Seueur we nya pokokna nama Babakan. Nah, saupama urang mendakan ayat tempat anu dipunggaran ku kecap Babakan, eta hartosna eta tempat teh mangrupa lahan anyar anu kakara dibuka. Jadi kalau kita menemukan toponimi, nanya orang mikawanah deui ieu teh toponimi ilmu ning ngaran tempat. Ilmu yang menelusuri nama-nama tempat. Etimologi asal usul. Jadi aya nu namina ilmu toponimi, ilmu ning ngaran tempat. Jadi bagaimana kemudian kita mencari tahu sejarah mengapa ini namanya jadi Cikole, mengapa ini namanya jadi Babakan Sirna, Babakan eh, Jampang gitu kan. Itu digunakanlah ilmu yang bernama toponimi. Nah, seumpama orang tadi parantos maca karena cerita babat, kalau kita tadi sudah membaca dengan cerita babat, cerita babat teh miboga struktur nu ngawengku itu terdiri atas anu kahiji jejer, jejer teh hartosna tema. Jadi jejer itu artinya tema dalam bahasa Sunda secara lebih luas, walaupun ada juga sebagian orang yang menyebut jejer itu adalah judul. Yang kedua, anu kedua aya anu disebutna palaku. Bahasa Indonesia tokoh. Anu katilu aya kasang tukang. Ada latar belakang yang jelas. Boh kasang tukang waktu, boh kasang tukang tempat. Anu kaopat aya galur, alur atau plot. Nah, tapi seueurna mah carita babat teh galurna majunya. Asa tara-tara Bapak ningal atau napi maca carita babat anu galurna teh mundur. Judul atau titel masih aya judulna kayak ning tadi urang parantos maca nyata Hanjuang Beureum di Kutamaya. Puseur Sawangan, I point of view. Ieu carita teh make puseur sawangan saha gitu kan. Atau secara lebih lega nadinya puseur sawangan teh nyokok kana cara pangarang nyaritakeun palaku dina caritana. Aya puseur sawangan teh rea-rea ieu nya. Puseur sawangan teh aya kahiji jalma katilu biasana tandana aya kecap manehna atau ngaran. Anu kadua aya jalma kahiji kuring. Nah, jadi, kalau teman-teman membuka cerita dalam bahasa Sunda, itu kan ada pusat ininya ya, pusat pandangannya, point of view-na. Pusat sawanganna teh aya dua. Lamun teh jalma katilu, jalma kahiji. Lamun jalma katilu, pasti dina kekecapanna teh reana make istilah manehna atau nyebut ngaranna. Lamun jalma kahiji, pasti dina caritana teh dicaritakeun kuring atau ngeunaan diri sorangan. Jadi kalau misalnya sudut pandangnya itu dari orang ketiga, pasti akan menggunakan istilah dirinya atau menyebut namanya. Sedangkan kalau misalnya sudut pandangnya itu orang kedua ke satu itu digunakanlah kosakata atau istilah saya atau kuring. Gitu. Anu mawi dugi ka dieu aya anu bade ditaroskeun? Sampai sih ada yang mau ditanyakan? saya Pak. Tak aya Pak Eko. Mangga atuh orang lajengnya. Nah, cobi ayeuna Bapak naros deui. Saupama urang tadi parantos maluruh parantos mikawanoh karena bag-bagan struktur carita babat. Tina carita anu parantos urang maca tadi, masih emu tuh manawi caritana naon? Masih ingat teman-teman apa ceritanya? Hanjuang Beureum di Kutamaya. Nah, cobi Hanjuang Beureum di Kutamaya teh ieu teh puseur sawangana puseur sawangan jalma katilo atau jalma kahiji? Sudut pandang penceritaan dalam Hanjuang Beureum di Kutamaya ini orang ke satu atau orang ketiga? Dua, Kak. Orang kedua. Kan pilihannya orang ke satu atau orang ketiga.
Tiga, Pak. Kayak Karena nyeritain Raja Sumedang sama Raja Cirebon. Karena menceritakan Raja Sumedang dan Raja Cirebon. Saya. Terus anu kedua, ciciringna ayat ti kumaha ngaran-ngaranna disebutkan. Kacaturkeun kisah yang hau patih Kerajaan Sumedang lar ngaliwat ka tempat penyumputan pasukan Cirebon tea kacida reuvaseunana. Diceritakan kisah yang hau patih Kerajaan Sumedang melewat ke tempat penyumputan pasukan Cirebon yang akhirnya begitu terkejut. Saupama diganti puseur sawanganna, ieu kalimat teh bakal jadi kieu ya. Kisah kuring patih Kerajaan Sumedang jol ngaliwat ke tempat anu si horeng jadi panyumputan pasukan Kerajaan Cirebon. Kuring kacida ruas. Kalau misalnya kita ganti ini nih ya, pusat sudut pandangnya itu menjadi ini kan orang ketiga. Iya kan jalmi katilu. Orang nggak seumpama diganti jadi jalmi kahiji, bakal cikalas kieu. Kuring salakupati mangsa harita liwat ke tempat panyumputan pasukan Cirebon. Dug asa reuas kacida basa manggihanan. Nah, kalau misalnya menggunakan sudut pandang orang ketiga, itu kan pasti dirinya itu yang menceritakannya itu menceritakan orang lain. Sedangkan ketika menggunakan sudut pandang orang pertama, dirinya itu menceritakan pengalaman dirinya sendiri, gitu kan. Kuring salah kupatih mangsa harita liwat ke tempat penyumputan pasukan Cirebon. Duga asa reuas kacida basa manggianana. Terjemahkannya gimana? Saya sebagai patih waktu itu lewat ke tempat tempat bersembunyinya pasukan Cirebon. Duh, saya kaget sekali ketika menemukannya. Sapertos gitu. Sayanya sadayana parantos tiasa maham. Mugia pami henteu oge tiasa nuturkeun naon anu di tadi parantos didugikeun. Oke, urang lajeng tadi parantos urang mikawanoh kana carita babat. Lajeng unsur-unsur bahasa dina carita babat. Carita babat teh bakal disebut carita babat saupama minuhan aya unsur-unsur ieu di jerona. Jadi ya, ini tuh bakal disebut cerita babat apabila punya beberapa unsur di dalamnya. Anu kahiji, carita babat mah biasanya ngabogaan kecap khas dina nepikeun carita buhun. Biasanya ada kosakata yang khas dalam penceritaannya. Dan kosakatanya itu kosakata yang jarang kita dengar saat ini. Misalnya kecap kacaturkeun. Kalau dalam bahasa Indonesia, kacaturkeun itu kan diceritakan. Harusnya kita bisa menggunakan istilah kacaritakeun, kacarioskeun. Tapi lantaran ieu menyaritakeun hal anu sifatna heubeul karena ini menceritakan tentang hal-hal yang sifatnya masa lalu, jadi disebutna kacaturkeun. Kulantaran bakal nyaritakeun naon anu kungsi kalakonan di mangsa bihari. Kacaturkeun Kerajaan Sumedang teh diruruk ku pasukan Kerajaan Cirebon. Tah eta. Anu kedua, paragraf-paragrafna ngagunakeun kalimah deskriptif. Jadi sifatnya teh kayak ning warta. Sifatnya itu seperti berita. Kalimat-kalimat itu mendeskripsikan. Tidak dalam bentuk dialog. Dialog itu hanya selangannya saja, betul? Tadi pun ketika hendak misalnya ada kalimat langsung yang menceritakan tentang apa yang dinyatakan oleh si tokoh, itu kan kemudian tidak langsung kemudian dijawab dengan tokoh selanjutnya, tapi ada cerita lagi. Memeh ngaruruk Sumedang, pasukan ti Cirebon teh ngaraso heula, tur ngarumpul di hiji tempat anu ti iseun. Anu katilu dipidangkeun ku paragraf naratif kalawan runtuyan waktu. Jadi, paragrafnya selain sifatnya deskriptif juga naratif, bernarasi ya. Tidak berpola seperti halnya puisi. Dan juga ada urutan waktunya. Ini menjadi contohnya. Tidinya terus indit. Oh, atau ini lengkapnya. Tidinya terus indit. Neangan urang Sumedang nu arindit teuing ka mana. Tekung silila papanggih jeung jelema nu lalar liwat. Kakarawe meunang beja yen ayeuna teh caricingna di dayeuh luhur. Tidinya terus indit tekung si lila kulantaran naon ieu carita teh nyaritakeun ngeunaan hiji kejadian karena cerita ini menceritakan tentang suatu kejadian yang nyata
di masa lalu pernah terjadi, itu ada urutan waktunya. Tidinya dari sana, kemudian terus indit, kemudian pergi. Tekung silila tidak berselang lama. Ngabogaan informasi faktual sejarah. Nah, ada informasi faktual sejarah. Sakumaha tadi di Hanjuang Beureum di Kutamaya teh disebutkan tokoh-tokoh sejarahna anu emang baheula teh kungsi hirup benar-benar pernah hidup seperti halnya kita. Pangeran Gisan Ulun, Pangeran Girilaya, Ratu Harisbaya, Ki Sayang Hau. Eta tokoh-tokoh teh dilukiskan di carita babat teh jeung baheula teh emang kungsi hirup di alamna, kungsi hirup di zamanna. Tapi hiji hal anu urang kudu bisa mika maham, kudu bisa nandaan oge, satu hal yang perlu kita ketahui juga bahwa if we talk about the present, it will bring a lot of variety. It will bring a lot of fairs. Jadi bakar ya pisan unsur pamuhalanana atau temancing di akal. Banyak sekali unsur-unsur yang sifatnya itu hanya dongeng doang karena sifatnya mistis. Apakah benar terjadi di masa lalu? Tidak ada sastrawan, sastrawati ataupun ahli bahasa yang bisa menyatakan bahwa itu benar pernah terjadi walaupun kita harus meyakini bahwa oh mungkin saja betul mitos-mitos yang sekarang kita percaya sebagai hal-hal yang sifatnya pemuhalan atau gak masuk akal itu kalau dulu pernah benar-benar terjadi. Sampai sini ada yang mau ditanyakan lagi? Oke, nah iya nyata anu saderek pasti lieur. Komo tadinya Teteh Julita tos ngaku ai urang Madura. Nu sanes anu lian orang Sunda selain orang Sunda orang mana lagi? Tanya lagi. Mana lagi? Orang mana lagi? Ada wong Jowo? Ono Pak, Oh, Adit orang orang Jowo, wong Jowo. ya Pak aslinya si Jawa Jawa Tengah. Nangen di Jawa Tengah, Jawa Tengahna nangen di. Neng, ini Pak kelalen, neng Gombong. Oh, ning Gombong. Mungkin kalau Adit karena orang Jawa sedikit-sedikit mengerti ya, karena kita saling berbagi bahasa dan juga saling berbagi budayanya. Jadi kemiripannya ada ya. Ya Pak, soalnya di sini juga kebanyakan Sunda Jawa sih. Oh, kebanyakan Sunda juga. Oke. Nah, saupama dina bahasa Sunda aya tilu fonem, ada tiga fonem huruf E. Lah, saupama urang manggihan di luhurna aya kawas bandera atau di luhurna di huluna teh aya tanda kaluhur. Di atas kepalanya itu ada tanda. Ieu dibacana E. Saupama E tan bandera tidak ada kepala atau tidak ada benderanya, tidak ada tambahan fonem di belakangnya dibacanya E. Saupama huruf E dituluykeun ku ayana U, ieu teh lain EU, tapi jadi E. E, E, E. Cobi dibuka sadayana mikna, babarengan. Semuanya coba dibuka mikrofonnya, pelantangnya. Kita coba praktekan. Hiji, dua, tilu. E, E, E. E, E. Siapa di sini yang baru pertama kali melafalkan huruf E sama E? Mah kayaknya di bahasa Indonesia juga ada sebenarnya. Oke, saya direknya. Nah, tali. Jadi, di Sunda mah aya tilu E. Aya taling, aya pepet, aya E. Saupama urang nyokok kana ngaran-ngaran daerah, di sana wae di dieu nya di Bandung. Aya Cigondewa, Cikole, Ledeng. Ieu teh hartosna teh ngangge taling. Taling mah kurang teh bahasa jangan seler bangsa mana wae bisa dilafalkeunana. Oleh setiap suku bangsa itu cukup mudah untuk dilafalkannya. Cigondewa, Cikole, Ledeng. Kadua aya pepet. E dibacanya misalnya lo so pemilihan ngaran daerah tepas ujung berung. Nah, anu lucu Bapak sanes rasisnya tapi ieu mah fakta. Di Bandung, kalau di Bandung itu kan banyak banget orang Batak tuh ya yang jadi kerjaannya itu supir angkot gitu kan.
Nah, orang Batak di Bandung itu, kalau misalnya mau, kan ada namanya Terminal Ledeng tuh dekat kampus Bapak di UPI. Jadi, ketika harusnya disebutnya Ledeng, dibacanya ledeng, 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 ledeng. Jadi sambil ngangkut penumpang itu, kondektur atau supirnya tuh begini, ledeng, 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 ledeng. Kulantaran naon, eta teh di bahasa Batak mah kebiasaan di itu, nu ngaranna etaling, karena di orang Batak itu gak ada etaling. Walau di bahasa Indonesia sebenarnya ada ya. Kayak kita tanpa disadari bebek. Bukan bebek kan kita bacanya bebek. Menggunakan etaling. Tapi di bahasa Indonesia mah orang tuh dibedakan sistem penulisan fonetikna. Kalau di bahasa Indonesia itu tidak dibedakan penulisan e dan e. Sedangkan di bahasa Sunda mah naon anu ditulis eta nu dibaca jadi kudu jentre. Nah di bahasa Sunda mah aya e taling e pepet jeung e. Misalnya naon muarajeun cium buleut aya rerencangan bapak kakasihna teh presisi Mangunsong ngomong gini pas diajak naik motor ke Bandung. Apanya itu Kang Li? Cium buleuit. Cium buleuit. Makanya tadi ketika Julita ngomong gitu, langsung bapak tuh ingat sama temen bapak itu yang dari Medan main ke Bandung gitu kan. Sama bapak dikasih tahu bukan cium buleuit, itunya cium buleuit. Baca Nah, eta kumaha kabeungharan dina kandaga kecap atau sistem fonetik dina bahasa Sunda. Saupama saderek hoyong latihan kumaha ngabeda kenana antara jeung emot we ieu kecap bentenkeun. Aya taling, pepet, pepet jeung bentenkeun, bentenkeun. Hiji kecap ngawengku sakabeh jenis fonem dina basa Sunda. Ayeuna saupama ku Bapa ditaros. Nah, penting e. Apakah penting kata teman-teman ini dipisahkan atau dibedakan? Kata teman-teman penting nggak? Penting, Pak. Kunaon teh Lelia? Ya, Kenapa penting? nada vokal mereka kan kayak gitu. Vokal apa ya? Aksennya orang Sunda kan begitu, Pak. Sini orang Sunda seperti itu. Oke, Iya. saya. Misalnya saya deui, yang lain ada yang punya pandangan lagi kenapa ini penting banget dan harus dipisahkan tetap. Nah, oke nya, orang cobi muka Word di mana sih? Cobi orang kehandap. Bapak di dia baris nulis. Aya dua kecap. Anu luhur dibacanya naon iya? Yang atas dibacanya apa? Jejer, jejer. Jejer. Yang bawah Hmm, dibacanya jejer. jejer. Artinya sama gak jejer dan jejer? Jejer tuh berbaris. Jejer tuh kayak apa ya? Jejer. Tahu, Pak. Nggak tahu, Pak. Pancing. Jejer itu artinya pancingan. Kalau jejer itu artinya judul. Bayangkan ketika kita salah menggunakan huruf salah menempatkan, itu akan memberikan kesalahan yang fatal terhadap perubahan makna. Misalnya kayak gini, dalam bahasa Sunda ada lagi, budak teh meuni hideng, jeung budak teh meuni hideung. Kok jadi hiding hideng? Nah, saderek bakal bungah tuh. So, teman-teman bakal seneng nggak kalau disebut budak teh meuni hideng? Teman-teman bakal Seneng, seneng Pak. nggak? Hideng tuh ngerti, Pak. Hideng Seneng. tuh hitam. Itu dia, betul. Teman-teman kalau misalnya disebut budak teh meuni hideng, seneng dong ya karena dikasih tahu sama orang lain, aduh anak teh meuni rajin gitu ya, gak dikasih, gak disuruh pun udah mau sendiri gitu. Sedangkan kalau teman-teman disebut budak teh meuni hideng,
Harusnya teman-teman marah kesinggung karena ini adalah sikap yang rasis. Hideng itu artinya hitam, kalau hideng itu artinya rajin. Bagaimana perbedaan dan itu akan membedakan makna. Nah, cobinya nondi, kecap nondi, cobi aya nu emot teu. Ada yang ingat lagi gak? Cobinya orang muka di naon deui nya. Oke, nah ini angen jeung angeun. Angen itu dina bahasa Sunda teh hartosna uluh hati. Sedangkan angen sayuran berkuah. Matak disebutnya angen kacang. Sanes angen kacangnya berarti angen kacang mah berarti ulu hatinya kacang. Sedangkan angen kacang mah artinya barulah sayuran berkuah yang dibuat dari kacang. Misalnya ya, anu istri, mending disebut eneng atau disebut eneng? Teman-teman yang perempuan, mending disebut eneng atau eneng? Neng. Hmm. Neng. Yang kedua ya, karena apa? Kalau eneng artinya anak perempuan, kalau eneng artinya anak kerbau. Teman-teman mau disebut anak kerbau? Nah, kebayangkan ya, saupama aya selera bangsa nulian tuh bisa nyebutkan itu kan jadi hese. Kalau misalnya ada suku bangsa lain tidak bisa menyebutkan kata kan akan bermasalah pada akhirnya karena akan mengubah arti dan itulah bagaimana kekayaan bahasa Sunda. Anu satuluyna tadi sadaya paratos nyampak dina ayana carita babat. Duy ka ayeuna aya nu bade ditaroskeun? Sampai sini ada yang mau ditanyakan? Sapertos nama parantos cekapnya sepertinya sudah cukup ya karena tidak ada lagi yang mau ditanyakan. Satu acan dipungkas sebelum ditutup. Cobi ayeuna simkuring baris presensi heula. Saha anu teu acan lebet LMS kanggo bahasa Sunda? Siapa yang belum masuk ke kursus LMS bahasa Sunda? Ada? Aman ya berarti semuanya ya. Kalau tidak ada, seumpama teu aya anu parantos teu acan lebet deui, saenggalna wawartos utamina pami nuju di kelas kieu nya ka tutor-tutorna soalna naon lieur ngurus LMS pami di hiji-hiji mah gitu janten saketenan we pami pas di kelasna. Oke, pami parantos cekap urang cekapan wae kanggo materi dina dinten ieu. Insya Allah materi ngenaan carita babat di kintuna enjingnya enjing-enjing soalna simkuring bade aya pada heula anu sanes janten kedah enggal-enggal direngsekeun heula sata acan kanu ieu gitu. Mugia tiasa dipikah hartos hapunten tina samudaya kalepatan billahi taufik walhidayah wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.